Assalamualaikum. Hai, ketemu lagi dengan Miba. Umi jeung Abah. Hai, orang Aramamnya. Orang Taruang. Orang Aramam. Orang Abah. Narda. Aya naon atuh Abah rencangna? Luhur Umi, rencangna mah. Oh, aya naonnya, Bah? Aya naon? Aya bonteng. Aya kerupuk, aya sambal. Aya salada bokor. Bokor. Atuh Abah urang ngadoa heula. Daging hayam Abah teh nyemput. Coba orang gaskeun yuk. Mi gaskeun mi. Ya orang gaskeun atuh orang teman-teman orang Aramam. Bokor. Teh karaos nih, Bah. Nuhun teh. Sok atuh penonton Aramam. Nikmatnya Bah nikmat
Ah, si Abah mah cewek sama. Bisa juga kan. Aman. Sapunya abah bahar teh terus ngarambet mana piyo abah mah tas macu Kamulan dah? Enggak, Bu. Alamam. Jangan lupa ya, subscribe di Keindahan Desaku. Boleh komen di bawah ini. Hayu atuh orang taruang banyak. Nangis kanu iya ya. Alhamdulillah, Abah. Padahal kali mata. Siapa nu mau telur nih? Alhamdulillah, mam teh di Karawas wae. Hayu atuh. Bade pamit uminya. Bye-bye. Dadah.